cumara. Juara dari naon? Ganggau murji teta. Teu sieun ditawuh bae. Ya. Tujung sieun asa percaya bae ka Allah. Haji mah ya, jeung jelema mah leutik. Haji mah tongkol jeung jelema satu galak satu rangke ku haji mah eleh tong. Eh kumaha apa dirinya ngalah gajah? Berantem. Yang sih jeung ngalah gajah? Itu apa itu ngalah gajah? Yang itu tau, berarti eleh kene pengalaman ku haji. Eleh kene ku haji ngalah gajah, haji mah bisa. Di kumaha apa ngalah gajah? Nyari kumaha? Paling enteng ngalah gajah. Kumaha apa lawi ngomong? Ya apa? Tah, ngalah awi ngomong. Kumaha awi ngomongin kolot. Cing panjang selalu nyipe ngomong teh. Tuluy tah awi teh balur ku gaji. Si awi teh balur ku gaji. Kan jiga lora. Ya, tuluy tah lamun aya gajah teh songe ka gajah teh bingeun. Tuluy dihakan teh ku gajah teh. Tuluy tempo dicapek pantulas awi teh. Tuluy dileg-leg. Nepi ka bijil deui teh bawana. Nepi ka Malang karina ngung teh gajah teh. Roroesan ditanggung teh atuh. Kitu we ditanggung eta. Bisa bara urang teh tanggung nya kuduaan. Abawa nya teh henteu. Nah, haji mah kitu lah. Mata kulah wani-wani ka haji, apa ngalah kulit mau? Mau. Loba pakalah. Ngalah kulit mau nya gampang payahane mau na. Tulis sisi tah. Tah yeuh salahna jelema ayeuna. Ngalah kulit mau mauna dipayahan teu meunang teh teh mau teh binatang terlindungi. Dilestarikeun teh teh mau teh. Haji mah ngalah kulit mau mauna mah ngeureuh hirup. Itu kumaha gampang apa lauk emas mun jadi kana lauk emas sina mau oh lain apa lauk emas nya apa ya lauk emas mah apa kangkung itu jauh-jauh berapa teh nya apa tah lauk emas jeung kangkung teh blender aduh bisa bubuk tuluy tah hijikeun bika bubuk jangan mau song bikeun ka mau tuluy tah walimut teteh mau teh berhalsan lok mas jeng kangkung teh wah nepi kabeya tuluy kabukina teteh tuluy tuluan meh apan pangaruh lok mas jeng kangkung mah tulu nya tuluan nepi kasarena teteh mau teh tuluy sare mau teh tah tempo sare ngalah kulit mau mah di kumaha ini kurang teh katukang pan ngomong masuk sare teh gitu ngareko tak buntut teteh selama ya kan dia jejek buntut teteh kurang teh jek gitu kau jujur buntut nanti udah gak nih mau teh hei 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 dokter itu hei mau hei udah hei bis burang tak tempo udang ngeret ke ulang sentak ulang teh hoya cereng dagingnya maka itu kulitnya maka lumuh kena kejejek ke bahagia buntut gitu itu teh bener bener eh bener kali jokot kulitnya teh jauh ayo mau na hirupnya mau na mah eh tadi di teangan eta mau ke bahagia tuluy kursi duru wala tiri sama kuritan hei mati syarikatnya apa ngalap aku ayah jelembang ini kakak lagi ngelek ku jelembang ini pengalaman di kakinya apa ngalap aku kumaha ditemok kalau bangun itu mak lain ngerupa halak itu mah tuh kumaha apa tamang nya tamang mata neangan tamang segede purup segede lumut tuluy cing panjang tamang teh tuluy tatung tung tamang teh kalian gaji dirinya gaji dari gaji gaji dari tamangnya baru dari ku gaji tuluy ta tempo ayah bangun soe kabangun teh tuluy dihakan dihakan ku bagong teh jangan dihakan sampo dicapek kan tamang mah jelas tulu ka sing deui tah ku batura teh dahar deui teh jang tulu we kitu ka sing ka dahar deui ku batura teh kitu kitu 30 teh sakali narik teh kacang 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 sakali eueuh tas be eta we dipake ku kopi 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 haji gelo mah
namanya euy. Apa ngara urai? Haha, iya iya. Ora urai. Apa? Ya kapan ditemu? Ulah, ulah. Ulah teh jak urai teh dilindungi. Di kumaha teh teh? Gampang ngara urai mah apa kerupuk. Kerupuk nya apa nya apa tah nyange kerupuk tapi kerupuk mie teh poneng mie ya cuy tah nyange nalyang orae teh cuy buset kerupuk teh nalyang orae teh cuy lulus ya orae na kerupuk na bleuk orae na mah angle macok si goblok nipu ka haji Allahu akbar ajar sia tekeun bohong. Dosa itu teh, dosa makanya gitu. Aduh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aduh, temenak itu. Apa ngalak besik? Tata-tata, kumah ngalak besik tak? Ya ini, tiga walungan sia. Apa ngalak gue? Kumaha? Ya, ngane buuk. Cewa kemana? Apa ngara lau? Kumaha? Ngecerit. Siapa tuh nyari? Itu nyari, berkuk. Jadi siang itu buku, mak. Pokoknya ngara gajah, wawi. Lain-lain, si tengah lama ungu. Dokma, cengkangku. Nyawa sih, dek. Banyak terus setiap kain, cok. Kuman teing setiap air pati bumi majlis. Bina-bina teing setiap kain teh. Tengen, dah sudah. Nah, ini tengah tengen ada berapa teing? Mainnya ada kaca kawi. Aisyah, bro kalau orang kuku lupa. Ini tengah ini teh. Pisah-pisah tu. Tengen lah air. Kopi. Kacang. Kopi. Kacara itu di buku jelema. Apa ngalah angkot? Angkot kota. Guma. Ini ke terminal. Tuloy, angkot mes abus di terminal. Kunci terminal guma nih. 100 mah jedog gede nyangkot teh. Jalan-jalan ayo bisa begitu mah kurang aja sih tak bila-bila nanti apa ngalak-ngalapa nah naik deh juri gitu bila-bila teli sana kopi kacang bila-bila teli menigah geran kio sana grup teh dah ini megegeran dah ini mah Pak Haji gegeran, Pak ingat, Pak Haji gegeran, Pak Haji mah, Pak ingat itu kemari Haji digegel anjing dari tangan dari digegel dari Pak Haji, non, kan Pak Haji itu kemari digegel anjing, kan Pak Haji digegeran, anjingnya dari tangan digegel dari Pak Haji, dari Malaysia kemari kepalingan TV siap mau dari kata tangga, gegeran sampai lupa. Kita kumah itu jadi kiri itu dulu kan, semua sudah. Maka yang kukurupuk orai melolos kerupuk nyawa kok lolos kerupuk sama tuh asya nyawa ngalah bagong maka yang kutamang ditalikan puh udah tasbek bina-bina teing kurang ajar sih teh apa ngalah belut kita obok pas kaya cek ayo di kumaha ngalah belut mah gampang diurak lain diurak mah paling hiji dua kumaha angkat galeng nak kumane ramai dinya kali nyokotan goblok mah angkat teh sia bener-bener teuing bae kudu ngangkat galang aing Allahu akbar